Tah haji mah kitu we. Mata ulah wani-wani ka haji, apa ngala kulit maung? Tah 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 tah. Anu mau Loba pangalaman. Ngala kulit maungnya gampang paehane maungna. Tulis sisi tah. Tak ieu salahna jelema ayeuna. Ngala kulit maung, maungna dipaehan teu meunang tete maung teh binatang terlindungi. Dilestarikeun tete maung teh. Haji mah ngala kulit maung, maungna mah ngere hirup. Gitu haji. Kumaha? Gampang. Apa lauk emas? Nah, jijik kana lauk emas ini mau. Oh, lain apa lauk emas? Ya apa atuh lauk emas mah? Apa kangkung? Itu jauh-jauh. Heuh, apa teh? Nya apa? Tah, lauk emas jeung kangkung teh blender. Nah, bubuk. Nepi ka bubuk. Tuluy tah hijikeun nepi ka bubuk. Teangan maung, song nepikeun ka maung. Tuluy tah ngalimet teh maung teh ngadaharsan. Lauk emas jeung kangkung teh wah nepi ka beak. Tuluy kabokina teh teh. Tuluy tungguan we apan pangaruh lauk emas jeung kangkung mah tunuh. Nya. Tungguan nepi ka sarena eta maung teh. Tuluy sare maung teh tah tempo sare ngala kulit maung mah. Di kumaha? Ini urang teh ka tukang pan maung mah sok sare teh kitu ngareko. Tah buntutna teh sok ngamaya ka dieu. Jejek buntutna teh ku urang teh. Jek ka kitu tah. Jejek buntutna teh. Udangkeun we maung teh. Hei hei hei. Tuh tarik teuing. Hei maung hei hudang hei geus budang. Tah tempo hudang ngareret ka urang sentak urang teh. Hoya celeng dagingna mah ka itu. Kulitna mah ngalumbuk ka jejek ku Pak Haji buntutna. Gitu. Eta teh bener Pak Haji. Bener kali nyokot kulitna teh jang. Ai maungna hirup we maungna mah. Eta di teangan eta maung ku Pak Haji. Tuluy keur siduru beda tiris kulitan. Hebat teh sangkanya. Haji gelo mah ieu mah. Kakara aing eleh euy. Teu bisa ngomong ke aing nya. Apa ngaraorai? Ya gampang diteunggeul we. Ulah teh orai teh dilindungi. Di kumaha teh? Gampang ngaraorai mah apa kerupuk. Apa? Nya apa? Tah, neangan kerupuk, tapi kerupuk mie teh nu koneng ning. Ya, tuluy. Tah, teangan liang orai teh. Tuluy, buset kerupuk teh dina liang orai teh. Tuluy, lulus ya. Oraina kerupukna bleguk. Oraina mah angere macok. Si goblok. Nipu ka haji. Allahu Akbar. Teu kenging bohong. Dosa itu teh. Dosa makanya gitu. Aduh. Apa ngala keusik? Ah. Tah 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 kumaha ngala keusik tah? Ya ini teh kawalungan sia. Apa ngala bueug? Kumaha? Neangan bueug. Tewak kumaneh? Apa ngala lauk? Kumaha ngecerik? Sia mah teu nyari. Lain teu nyari beleguk. Jadi sia nu teu puguh mah. Pokoknya ngala gajah ku awi. Lain-lain si teh ngala maung ku dok mah jeung kangkung. Naon si teh? Ngejak lu si teh ka aing. Sok. Cuman teuing si teh, aing nu katipu mah jadi. Bina-bina teuing si teh ka aing teh. Teu ngeunah atuh da.